Laula syuhudu jamalikum fi zati ma kuntu arda sa'atan bihayati. Ma lailatul qadril mu'azzam syanuha illa iza umirat bikum awqati. Teu aya Lailatul Qadar nu diagungkeun syanuha kalakuanana anu pohara luar biasa martabat jeung kalakuanana kecuali di mana diramekeun waktu-waktu kaula ka anjeun. Kinayah ka Gusti ketika abdi ngaramekeun waktu dumadeheus ka Gusti selalu aya Lailatul Qadar. Cinta jasa ka Gusti Allah, lamun jelema geus cinta ka Gusti Allah teu sanggupeun berpisah jeung Gusti Allah. Melalui jalur mana nyana? Mun tadina kapanggih ku jalur Quran teu sanggupeun nyana ninggalkeun Al-Quran. Melalui jalur mana nyana kapanggih jeung Allah? Melalui jalur sholawat teu sanggupeun ninggalkeun sholawat. Melalui jalur mana nyana kapanggih jeung Allah? Melalui zikir teu sanggupeun nyana ninggalkeun zikir. Sebab ketika Bismillahirrahmanirrahim. Nyaritakeun zorob, az-zarfu tabi'un lil mazruf, wadah eta anut nuturkeun kana nu diwadahan. Jadi kumaha eusina, boh awak, boh zaman, boh tempat. Beres nyaritakeun tempat mengenai awak. Awak eta wadah nu diwadahanana ruh jeung gelbu. Mulyana awak, herangna awak, kadeuleuna ku mata batin tergantung kumaha roh nu diwadahan. Eusina. Satungtung roh urang aya sekupi menang pamere ti konde atuh awak urang bau bentek. Sebab eta konde mah sok head, sok nipas, jadi awak urang bau bentek. Roh urangna aya duniaan, roh urangna aya materi, roh urang aya makhluk, roh urang aya pangkat. Takabur jeung ujub awak urang milu kana roh, milu hina. Nyungsep kiai-kiai eueuh nilai mungguh manusa teu dihargaan lantaran rohna nu diwadahanana eueuh hargaan. Geus lamun ku manusa ditoler-toler eta teh tanda Allah noler-noler. Sakitu bae teh mah geus hese, ulah hese-hese. Sebab jelema bagus malaikat ku Gusti ditowel, wahai malaikat tuh hamba aing nu penting hudang bae di hareupeun TV deuleu Gusti. Aduh ampun, masa maruk da Allah teh Noel. Tuh nu keur tahajud, nu keur zikir, aing resep bejakeun ku maneh ka para malaikat di langit, aing resepeun kitu. Geus kulantaran aing resep titahan malaikat resep. Malaikat langsung ngebejaan bahwa Ki Pulan bin Pulan di alam ku Allah, alam Allah resepeun. Maraneh kabeh malaikat kudu resep nonton kabeh malaikat, tongtonan malaikat dibarengan ku rasa cinta malaikat nempel ka makhluk. Geus bagus teteh, ju Allah Noel deh nu ku aing dipake karesep teh lantaran ku ari mah nyana teu ngajukeun proposal. Bejakeun Jibril aing teu resep kitu, bejakeun ka malaikat, dibejakeun ku malaikat Jibril. Wahai malaikat nu keur ieu diresep-resep ku Allah, ku ari Allah teu resepeun, maneh ge titah milu teu resep. Malaikat kabeh nu turesepeun nyambung ka manusa, ninggalkeun ka manusa. Kitulah caritaan Gusti Allah disampaikan ke Kangjeng Nabi, lain teh kabaca ku ulama, kabaca jasa tama nembrak. Kitulah awak urang kumaha rohna. Roh urang deket jeung Allah, awak jadi mulia. Di luhur gunung diteang bae, di leuweung diteang bae, ngonci di jero kamar ditarungguan bae ku jelema. Urang mah nu geus goreng rohna ieu, tatangga teu daek ngondang. Geus mencit kotok nyana ngarep-ngarep moal masak, tuluy ngondang. Berkat teh dikiriman ku sial-sial ting teh si awak. Aya nu paeh, mayit da liwat ka imahna, teu diondang. Goblok jasa sugan tadi nama aya salawat. Saperak dua perak teu ngondang. Nyana ngomong, "Woi, eta si mayit sa ki anu cenah. Dibawa ka mana? Ka masjid geus salateun." Enggeus ku ustad anu. Sial aing teu diondang. Teu kadeuleu naon. Pan aing abuya. Tinggal mungsang mangsing na bae. Terus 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 terus. Tobat. Aya naon di diri. Roh urang jore, roh urang kotor, roh urang tea ieu tea dakian. Lain berarti haju kudu beki jero, bersihan, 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 bersihan. Tapi ulah dimaksud resep nama manusa. Mun urang ayeuna ngabersihan diri dengan maksud supaya dipakai kacinta ku manusa, kahijab atuh Gusti Allah ku eta. Kos urang ibadah yang jadi wali atuh nafsu kahijab. Kos urang hayang boga Lailatul Qadar terus urang teh salat di malam ganjil hayang kapanggih jeung Lailatul Qadar, moal kapanggih datang ka kiamat ge sebab nafsu. Nah, halangan hayang manggihan Lailatul Qadar mah lain kitu, ibadah bae ulah dimaksud Lailatul Qadar mah ka Allah bae kege dibere ku Allah. Mun maksud urang hayang manggihan Lailatul Qadar, Lailatul Qadar na kahalangan tah ku hayang urang. Tuh kos kitu mantap kudu make guru ge tuh kumaha hayang manggihan Lailatul Qadar ngajek jerek bae di masjid, aing itipak aing itikaf hayang manggihan Lailatul Qadar, pencit embe moal dah moal manggih. Embe nu dibecita. Moal kabagi kahalangan Lailatul Qadar mah anugerah ti Gusti di mana urangna ikhlas deket ka Gusti dibukakeun Lailatul Qadar breh. Wih, serem orang Lailatul Qadar mah. Barang andokna dibuka. Wih. Waduh. Ieu mah horenganan hutan belantara ieu mah. Itu moal anakan teu raos mah. Nah, eta kos kitu. Roh urang bersihan. Kumaha cara ngebersihanan? Deuleu Minhajul Abidin, deuleu Ihya, deuleu Hikam. Hese ditungtun ku nu bisaeun sakumaha nungtun sapi anu kuru. Di sisian sapoe, 2 poe, 3 poe, sabulan. Wih, jadara lintuh ieu. Tuh, dua macam mun teu lintuh paeh. Geus beres sama awak. Tinggal kuari zaman wadah teh zaman, zaman teh masa. Cek Imam Syafi'i, al waqtu saifun. Waktu adalah pedang. Lir teu beda jeung pedang, seukeut cepat ngagurilap teu karasa kupat kapit pedang dina waktu keur perang. Teu nyaho horenganan geus meunang sababaraha mayit musuh tumbang ku pedang. Seukeut jasa waktu leuwih seukeut daripada pedang. Ti isuk datang ka jam sakieu teu karasa, ke ti zohor datang ka asar teu karasa, ti asar datang ka magrib teu karasa. Barang dihitung, Masya Allah, umur geus 65 tahun daringan. Kanyahoanana nama ieu we buuk geus pararuti jeung bobogaan kurang hudang. Sate tinggal sate tetep bae. Geus baki teu kuat. Bisa sapeting sabulan diurutan ku diurutanana tetep bae geus teu kuat. Ngomong rangdang-rang daging geus ngan ngomong doang. Teu kuat bu sebenarnya mah geus uyuhan pamajikanna teu menta ditolak. Geus teu kuateun sebenarnya mah. Tah eta teh waktu. Geus naon kitu ngaranna kolot huisan geus keriput dan lain sebagainya teu karasa. Cepet. Mentek rugi jasa mun teu dipake ibadah ka Gusti Allah. Nu ngeunaheun teh ibadah teh urang teh asa ditungtung waktu. Cek Sutan Abdul Qadir, Urang ditungtung waktu digambar ku Tuan Syekh Abdul Qadir mah digurat ti luhur ka handap teng dina tarekat. Urang teh aya di dinya tah, aya di garis nu ieu nu geus kaliwat, nu garis ieu ka dieu encan. Ngageser ta garis eta, urang milu jeung garis eta. Trek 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 trek. Gambaran Tuan Syekh Abdul Qadir teh kos kitu. Ngudag ajal urang. Ngudag ajal eta garit, urang aya di garit, trek trek maju, trek trek datang ke ajal, pes mut is dead. Cek urang ra, cek urang, cek urang non gitu rawa kidang mah modar. Serem teh ngadenge modar. Komo cek urang rangkas mah koit. Leuwih parah tah mah. Eta kos kitu tah. Tah, nek nerapkeun ngeunaheun ibadah urang aya di garit. Tah kuari urang aya di garit jam 11.30 mun cara jam mah. Di garit tah urang teh. Can puguh tah urang teh bisa datang ka jam 12. Can puguh datang ka jam 1, can puguh datang ka jam 4, can puguh. Geus di urusan teh kuari bae. Kuari urang hadir di tempat sesuaikeun jeung waktu. Jam etalah urang hirup, can puguh ka ditu bakal hirup. Geus jam eta di garit etalah cek Tuan Syekh Abdul Qadir gunakeun pake taqarrub ka Gusti. Ulah nginget-nginget anu geus jang moal balik deui, ulah nginget-nginget tuncan can karuhan di garit eta bae. Di mana urang aya garit urang di dinya. Kuari urang aya di dieu garit ieu keur dipake ngaji, Allah malaikat keur nyaksian ka urang. Minggu kamari mah pan aya di Karangbolong. Jatuh ngaji pan di Cilongok. Caknya na preyu urang refreshing. Waduh, ka Karangbolongnya nama wajahe. Teu puguh teh. Eta tah garit tah ieu garit tah kuari kieu. Urang nangtung rek rek salat zuhur. Rasakeun di garit ieu. Boa datang boa moal tah urang ka itu boa di garit ieu datang ka sarakaat datang ka ajal, boa 2 rakaat datang ka ajal, boa tah eta garit terakhir. Geus berarti ieu urang mun hayang khusus salat garit terakhir aing ieu. Ulah inget ka tukang, ulah inget ka kuari. Kuari ieu kuari di dieu ieu hirup aing plek. Tah di dinyalah aya nur ilahi nyorot ka urang. Berarti urang tea keur babarengan jeung Allah di garit nangtung urang deuk salat. Geus teu inget ka mamana, ceuli keur dideleukeun, mata keur dideleukeun, irung keur dideleukeun, leungeun keur dideleukeun, kabeh keur dideleukeun. Eta mah kos kitu mah sampah cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Jamahalun nazri Allah mah adalah golbu. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Tempat dedeleuan Allah hate urang. Mun urang nangtung kebenaran Allah pan neuleukeun ka hate urang di garit terakhir eta ai prak inget ka sekupi. Cek Allah sia ku aing di deuleukeun eta hate tempat aing neuleuh. Tempat aing neuleukeun tah sia teh keur dideleukeun pan disampaikeun ku nabi aing innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Hate sia tempat dedeleuan aing. Malah cek Tuan Syekh Abdul Qadir teh lain tempat dedeleuan, tempat cicing Allah. Tuh geus beuki luhur bae. Oh, berarti Allah aya di hate, bongkar coba aya coba ge. Coba ge kos kumaha Allah. Mantak bodoh atuh lain kitu tah bahasa wali. Geus di jero hate teh tempat Allah, di jero hate aing mah lain nanaon ngan Allah doang, eueuh sekupian eueuh meo. Eueuh Avanzaan, eueuh bibir merah eueuh. Eueuh aja aing mah ngan Allah doang di jero hate aing mah. Nah ieu lah lamun geus kos kitu sakecap nyata. Aya jelema menta cai. Puh. Inukeun. Pae. Tah, balik deui ku ari urang. Lempengkeun cek Tuan Syekh Abdul Qadir hirup urang di garit eta waktu. Ieu keur ngabahas waktu. Nur ilahi berarti Allah keur neuleukeun. Lamun urang boga perasaan urang teh ditungtung waktu, haju Allah neuleukeun, bakal kabuka tah hijab, bakal poho. Didinya bakal aya keindahan je jangan horenganan, jadi mah horenganan. Lamun geus hate dibukakeun hijab, plek, mata kabawa, ceuli kabawa, irung kabawa, kabeh kabawa, disebut pindah alam urang, plek, ngeunaheun jasa horenganan. Nu mantak salat teh angel. Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, yasin wal qur'anil hakim. Cak makmum, aing mau paroko, mau paroko. Ieu mah lain syarat di mah nu kos kieu mah, kiai ondo ieu mah. Kos kieu mah ieu mau paroko, makmum ge teu kuateun. Ieu mah geus nikmat maca Yasin teh. Nu ieu mah kakarak datang ka pangkat kulhu, moal kuateun nu pangkat kulhu jeung nu pangkat Yasin atuh moal kuateun. Aing mah kajian mau parokoh bae, mau parokoh ngabejaan malah ka batur ulah ngamakmum sia, ngaismean nya kuna. Waduh, teu kuat, sengklek sia. Asana sia eureun salat ka husada insani sia, ngaismean nya ge. Rakaat kedua, Allahu akbar, sami Allah. Rakaat kedua, tabarakalladzi biyadihil mulku. Eta kekerek sakitu doang. Ai Tuhan Syekh Abdul Qadir bapan tahajudna ge rakaat awal, rakaat awal, bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna, kedatang wal yatalattaf wa la yushirna bikum ahada. Allahu akbar. Rakaat kedua engke datang ka qul a'udzu birabbin nas. Emang kaburu moal kaharti teh mah, sebab eta mah khariqun lil adat. Moal kaharti saquran satahajud moal kaharti. Atuh coba bae bayangkeun atuh Sayyidina Umar mah sarakaat saquran, dua rakaat dua Quran, teu kaharti kurang cepet amat. Ulah nyaritakeun cepet amat mah khariqun lil adat. Urang mun hayang jadi khariqun lil adat kumaha? Atuh bisa. Bisa khariqun lil adat eta dilaksanakeun ku urang. Batur dahar urang ulah, batur nginum urang ulah, batur teu hees urang hees. Bisa tah mah badinya? Bisa teh kudu dititah tah kiai kos kitu mah tah. Keur ngaji ge hees bae ieu. Khariqun lil adat. Tah teu meunang sahorikun horikun nah tah mah teu bisa dibuat-buat kos kitu mah tuh refleks. Urang nyieun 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 non kitu ngaranna bale engke ge geus dijieun aya kolongan, ulah dimaksud nyieun kolong na bale bae engke ge kolong aya kitu teh, ulah dimaksud nyieun kolong we naon atuh. Atuh urang ibadah bae engke ge karomah aya, khariqun lil adat aya dengan tuntunan-tuntunan guru. Nah, ieu zaman zaman tak ieu zaman teh panjang teh dongeng ieu mah ala kadar bayangan supaya khusyuk sigeg urang. Lamun masih kene inget ka sisi ka gigir, ulah waka takbir, ulah takbir takbir dikebelkeun eueuh masalah, beuki ngahayal atuh. Atuh aya eueuh carana mah tetep moal bisa. Ya eta mah atuh kudu dibenturan tek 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 mantak salatna ge beda. Urang lamun salat fikih mah mata urang neuleuk ka tempat sujud, aya salat ahli hakikat mah atawa tarekat atuh lain pan, deuleu irung, deuleu bibir, deuleu dada, deuleu bujal, deuleu zakar urang. Atuh aja ulah ditoelan, teu ditoelan mah lain deuk salat mah. Terus deuleu terus ka dengkul, deuleu terus ka jempol, terus balikeun deui ka luhur teng. Eta teh naon roh urang supaya manteng. Dan nur salat mah pan kapan lain awak roh, cirina roh nu salat ketika urang teu bisa nangtung diuk cak Gusti Allah. Ja salat mah kitu-kitu kene ngan siana teu bisa nangtung, awak nu teu bisa nangtung. Apan ai roh mah salat bae terus. Teu bisa nangtung ngedeng ja awakna mah teu bisaeun atuh rohna pan ngan kitu-kitu kene. Jadi lain awak anu salat, mantak engke geus khariqun lil adat mah salat lohor ge bisa 8 rakaat. Salat lohor bisa 10 rakaat. Poho nyana, nu lolobana mah 2. Teu mah lain khariqun lil adat, urang ge 2 rakaat. Poho gegeraan bae itu mah. Deuk aya nu nungguan pan itu. Ketungguan heula. Aing salat sabaraha rakaat lah geus disalamkeun we habek. Lain khariqun lil adat tamah tuh. Kagoda ku saitonir rajim tah mah. Tah ieu titik zaman urang. Plek hayalkeun urang ditungtung zaman. Jadi wadah. Zaman teh ngawadahan urang. Cek di dieuna wa amal azminatu fayata'azzamu aidan. Masa bisa luhur, luhung, agung, mulia aidan deui di samping awak. Kumaha mulyana zaman biqadri ma yaqa'u fiha, ku ukuran ma dibayanan minat ta'ati wal ihsan. Ma mapan isi mausul min syagil umum geus masdukna mana perlu dijelaskeun minat ta'ati. Tah ngaji teh kos kitu tah. Ngaji teh kos kitu tah. Mantak maca kitab teh atuh brubre. Nu bisa mah heuh nya balikeun deui kunaon teh pan heueuh teu ngarti. Tuh oh ngabayanan ma biqadri ma ku ukuran ma taat, ukuran ma ihsan anu yaqa'u pihak terjadi di jero eta zaman. Jadi mulia na zaman ku taat nu dipigawe di jero zaman eta. Mulia na zaman ku ihsan gawe ibadah, gawe hade dedeusan kitu ka Gusti Allah di jero zaman eta. Nu matak sepanjangna urang kudu cicing ditungtung zaman, cek Syekh Abdul Qadir. Lamun urang asa tungtung zaman selalu urang nyieun hade ka Gusti. Atur napas urang nu berjumlah kitu, nu berjumlah 24 240 ribu napas urang. Napas urang sampai sapeting teh sakitu teteh. 12.000 sapoe, 12.000 sapeting kali 2 berarti 240 ribu. Tah eta napas kaluhur ka handap, kalau nuturkeun napas berarti urang geus boga zikir, urang boga sakeat. Napas kaluhur Allah ka handap Allah. Geus teu kudu di masjid tah mah. Keur leumpang, keur diuk, keur nyupiran, keur di mana ai bisa mah ngan ngomong doang atuh moal keur nyupiran komo neuleus si mbah mah. Wede. Mantep amat teh budak nyingsat deui. Boro-boro nginget ka zikir atuh neuleuh nu nyingsat kitu mah. Neuleuh anu putih resep ku putihna, neuleuh nu hidung nu hideung ciciduh urang. Deuk iraha zikirna. Paling ge urang ih tah si buatan Allah hideung-hideung teuing. Cak Allah sial sia kai gitu. Pelengkap teh. Moal anu putih mun nu hideung mah. Cak Allah teh awas sia ke pamajikan sia ku aing diberi nu hideung bongan sia nyiduhan. Bener. Mata kulah sok ciciduh ka nu hideung engkena pamajikan hideung. Urang na hideung, pamajikan hideung, anak korban. Aduh, abang-abang bukan nu hideung teh yang ngalegitkeun sorangan. Tah, tungtung, tat urang dinya zaman eta mulyakeun ku urang. Dengan cara ibadah ditungtung, berarti urang terus-terusan ibadah. Sebab urang asa aya ditungtung, asa moal hirup jam itu, asa moal hirup jam itu, asa moal hirup jam itu. Jadi selalu urang ibadah ka Gusti Allah. Tangke bakal khorikun khawarik sorangan urang. Ah, aing mung cacampuran kaganggu zikir aing ngonci maneh. Yo ngonci ge aing pemajikan ngaganggu bae, mending ngaganggu naju nyana make calana pugu bubuka di dinya. Dah sok pemajikan bubuka pugu sok dibuka ada kumaha nyana wae geus pokona mah. Aya dibuka aya muka sorangan. Ieu ah ieu mah mendingan ka gunung bae, ka gunung santri aya tukang sawah di ditu. Salametkeun. Jadi leuwih cinta ka Allah nyalametkeun zaman roh urang. Kacinta roh urang ka Allah. Jadi berarti buta, cinta buta. Cinta itu buta, al mahabbah itu naon ngaranna buta, cinta itu buta. Nah, artina buta teh lupa daratan, kos nu edan, nu edan dibere baju, di bajuan ge dibuka dibalangkeun plung. Dibere kopeah dipakekeun ku dulurna, dicekel plung. Dibere sepatu beli di sepatu herang luar biasa menang ti Golkar. Dipakekeun ka nyana, dibuka deui bleng. Naon sebab pikiran anda lain gaduh kitu. Bukan sataranjang we geus indah cek euy mantep jasa. Indah jasa. Nyana neuleuh make baju cek nyana nanaonan make baju. Nek nanaonan sia make baju nyana teh ka urang teh jeung serikeun. Urang yang serikeun ka nyana sataranjang nyana ge ka urang make baju. Komo ka Habib mau loba teuing cek nyana tah. Cek nyana tuh edan Habib tuh. Cek Habib sia edan atuh edan edan. Urang ka nyana nyebut edan nyana ge ka urang nyebut edan. Sebab alamna beda. Urang horik sorangan geus engke ge teu hayang ka baju-baju nu kos kitu kumaha makena bae kumaha rapna bae sagala rupa geus sebab lain alam geus nikmat teh jeung Allah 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 dimimiti la ilaha illallah la maksuda bihakin naik la matluba bihak naik la maujuda bihak naik warima hu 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 Allah Allah lah Allah Allah hu yahu yahu mentak eta marhaba teh menang wali yahu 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 eta teh urang marhaba teu kudu lobaan ahli tarekat mah di kamar marhaba sorangan ngarhaba sorangan marhaba urang mah tuh euy marhaba sorangan teh jadi urang mah jauh cauan urang mah aya marhaba mun cau ampun sok gede kieu atuh jana mah meresapi meresapi mar marhaba ya mar marhaba ya nurul aini mar haji mar yahu yahu tak asal geus datang ka yahu ge jadi engkena bakalna kos seniman ahli tarekat mah. Kos seniman-seniman lupa daratan tilok nyisiran seniman teh lantaran nyana teh geus nyekelan gitar bae nyekelan gitar bae nyekelan piano bae geus waduh dibeli kerudung seniman ngan lamun itu mah rohna ku nafsu ieu mah ka Allah yahu yahu kita muter sorangan di jero kamar muter ayat tarian torekat nu mantak kuari salah di televisi ditayangkan tarian torekat atuh moal kahartieun terus gerakan-gerakan torekat moal kahartieun atuh kajian ku kumaha ge lantaran teu nyaho ieu teh kumaha gerakan gerakan sirah gerakan leungeun gerakan awak moal kahartieun jatah mah lain kudu ditayangkeun kitu kudu jeung bangsana bae. Jadi engke kos seniman hartina dina pada naonna dina pada nyana lupa daratan meresapi sorangan geus pilih ku urang pilih mana sinyiran anu menyentuh hati mana nyanyian nu menyentuh hati eta assalamualaikum Zainal Anbiya eta teh buatan Syekh Japar nang wali eta teh kudu diresapi lain lain kudu brak brik bruk brak brik bruk aju menang berkat lain lain teh kudu diresapi. Bayangkeun Kangjeng aya di hareup Assalamualaikum Zainal Anbiya ya salamualaika assalamualaika atqal atqiya ya salamualaik assalamualaika asfal asfiya ya salamualaik. Eta tak asli napa kos kitu tah aja kurang pati rame cenah aja kurang meresap atau dibacakeun aku nu henteu ngaresap salamualaika zainal anbiya bruk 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 bruk. Jadi be marawis pimpinan Kiai Haji Pudoli atuh geus kaluar tina aturanana jalain kitu atuh tan mantak sok geura baheula aya ahli tarekat kitu tah baheula teh di zaman Mama Bakri di zaman gitu kitu gentur Assalamualaika Zainal Anbiya ya assalamualaik assalamualaika kan ulah direkam sih engke aya ke suara aing ke di ditu di radio. Oh kos kieu ye aslina aju kunya ada ditiru direkam awas ya ku aing. Tah eta bae tah. Non gitu ngaranna atau ya jaratul alam. Atuh aya nyanyian torekatna. Kudu kenceng teh suarana teh. Nyanyian-nyanyian torekat kabeh gitu. Nyanyian torekat nang saya Japar teh lamun urang dibacakeun make mersat hap di kos seniman atau yang ceurik urang ge. Ceurik sorangan ke ge terbawa ku alunan suara au alunan nada. Atuh urang mah nu kabayangna teh berakatna gede leutik nya. Berakatna gede. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, bang bung bang bung. Tidak lain gitu, lain gitu. Aya asli nah. Mantak modal marhaba tadi. Yahu yahu, tapi eta geus luhur. Geus kudu jeung bangsana geus sorangan. Engke sukuna ge naik sorangan. Yahu yahu ter yahu. Teh tenang wali teh kos kitu. Bari dipraktekeun di Pandeglang, make debus. Make keneh debus, dengekeun ge debus. Urang hayang ceurik dengekeun debus. Suarana ngelik itu. Debus, coba ge lamun aya debus tongton ku sia ge. Emang osok emang sia nonton debus. Marhabana debus, suarana sebabnya ngemat heula, mun teu ngemat moal hadir. Moal hadir ripahnya teh. Oh, kemat heula Ibnu Alwan, kemat heula Ahmad Kabirur Ripai, kemat heula. Ya, moal dibejaan geus kudu. Dikemat ke hadir teh bisa sorangan geus teh debus teh eta debus. Ditembak gak ditembak atuh ngebul paeh. Eta debus teh suarana nu ieu lain nu ieu lain nu ieu lain leutik datang ke leutik. Coba lamun henteu ngemat heula moal bisa. Ngan asli lah mah lain ngemat kitu lain. Hadiah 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 torekat mah kitu kabeh torekat ripaiyah eta teh. Mulai geus marhaba poho debus teh poho ngan pohona ka Allah. Terus biasa tah debus teh kos kitu teteh ayana di Banten. Panjang teteh dongengna ieu zaman teh zaman teh titik ngagurat Syekh Abdul Qadir set cicing urang di dieu. Ka dieu ulah diinget sebab moal balik deui. Ka dieu ka hareup ulah sebab can karuhan. Cicing di tengah, di tengah-tengah garis. Teh agung zaman, agung mulia zaman luhung ku ukuran ibadah urang di jero eta. Jadi engke di sinonimkan, sinonimkan disaruakeun jeung ka Lailatul Qadri. Kos Lailatul Qadar. Lailatul Qadar teh indah jasa bagi jelema nu manggihan. Atuh teu kudu dina bulan Ramadan Lailatul Qadar mah jakuari ge aya Lailatul Qadar mah bagi waliullah dibukakeun hijab. Apan ari Lailatul Qadar teh deket jeung Allah, kapanggih jeung Allah, hijab dibuka dengan berbagai pangkat nyana dibere pandangan ku Gusti Allah jalain mata ieu, mata ieu, ieu mata batin. Ngan mata batin dibuka hijab, neuleuh mata ieu kasilep. Ceuli ieu kasilep. Deuleuheun jeung dedengean teh kasilep ku terbukana hijab mata batin. Okos urang keur bebenean aya di sisi kamling, di sisi kuburan, hujan teu karasa kasilep. Kunaon eta? Ruh urang sedang indehoy. Eleh ku indehoy eta bahasa mana teh indehoy? Ta eta roh urang teh keur happy, masyaallah. Atuh sadajan ngecelakan ge kadinya hujan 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 teu karasa. Aya kamangmang dirinya tuh teu kadeuleu. Aya kuntilanak atuh teu kadeuleu sia-sia aing-aing wae. Aya bapana keur kieu we di tukangeuna tuh teu kadeuleun bapak. Tuh teu kadeuleun bapak tah eta malah mah dibawa bebenena ka imah bapana tah bebene kula. Pan bapak teh perlu dihormat teu kadeuleu bapak nu kadeuleu adalah ieu bae. Lain aku sia berarti kos kitu. Ayo jeung Allah. Lailatul Qadar teh terus bagi wali Allah. Lain di bulan Ramadan ngan Allah nyadiakeun jang umum asal bisa di bulan Ramadan jang umum. Adapun nu khusus-khusus di luar Ramadan selalu kapanggih jeung Lailatul Qadar. Teh ka Lailatul Qadri wa syahriha wa yauma arfa wa yaumi arfa wa ayyamil usur wa yaumi asyura wadah wadah ta wadah wadah teh wa lailatul maulid liannahu zahara fihi lantaran lahir di Lailatul Maulid Sayyidul Wujud. Ieu mah ngabahasakeun bahwa zaman eta waktu eta ngarupakeun wadah. Wadah eta kumaha nu diwadahanana di antara wadah-wadah anu patali jeung zaman Lailatul Qadar tanggal 10 bulan haji tanggal 1 sampai tanggal 10 wadah teh yauma arfata poean Arfah termasuk ayamil asyar termasuk yaumu asyura termasuk Lailatul Maulid wengian dilahirkeun jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta waktu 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 waktu, waktu. Indah teh waktu teh lantaran jadi tempat urang ge sok nyieun urang ge surat waktu yang telah berlalu tidak bisa terlupakan ketika engkau ada di sampingku di bawah pohon korma di Cikupa sambil menunggu gebegan jagung. Oh citraku eta teh aya waktu nu teu bisa dipohokeun. Di SMS marilah kita bernostalgia. Insyaallah waktu ta waktu urang ge boga waktu-waktu nu teu terlupakeun, baik waktu keindahan atau waktu urang keur dicarekan. Nu jelas mah aya nu dicarekan. Datang ka kuari teu poho-poho. Waktu hulu dibabet-babetin karena tembok kunu kolot. Masya Allah. Ya waktu tah waktu geus bagi jelema-jelema nu dumadeheus ka Gusti Allah bahasa Lailatul Qadar teh lain bulan Ramadan. Di poe-poe biasa ge atuh kapanggih bae Lailatul Qadar teh. Sebab Lailatul Qadar eta dibukakeun hijab. Ketika dibukakeun hijab terasa deket jeung Gusti Allah. Ningali pemandangan-pemandangan nu aneh anu ajib. Kuari di luar bulan Ramadan dibere urang kos kitu eta Lailatul Qadar. Begitu peuting urang asup ka kamar dibukakeun ku urang blah putih. Lailatul Qadar. Tah ahli Allah magarar itu mentak lemun manehanana atawa ahli Allah geus dibere seperti eta rindu. Emang aja Allah mere kos kitu teh supaya rindu. Engke ku Allah teh dibere-bere. Sangkilang deket teh dibere bae ku Allah. Nyana terus bae terus ibadah teh beukit terus pohara jasa. Allah nyahueun nyana rindu kadinya, rindu ka eta. Ku Allah teh dibere terus bae. Terus ke mungkin bae 3 bulan, mungkin 6 bulan, mungkin satahun dibere deui. Tet, ah beuki rindu bae. Ieu nu diteangan teh indah jasa. Sehingga nyana geus ninggalkeun hubungan jeung manusia, embung nyana mah aya hubungan jeung manusia lantaran geus dibere kanikmatan ku Gusti Allah manggihan Lailatul Qadar. HP dijual ganti BB. Masya Allah. Lamun jelema geus dibere kaindahan ku Gusti Allah, Sanggup ninggalkeun kalazatan dunia, sanggup pepegatan jeung HP, sanggup pepegatan jeung televisi, sanggup pepegatan hubungan-hubungan jeung pamarentah, sanggup pepegatan tapi teu ngundang fitnah. Eta mah hate, ieu mah ngan dibahasakeun bae. Lain berarti kapanggih jeung lurah aju lumpat, kapanggih jeung camat lumpat, cek camat tewak, maling. Lain gitu atuh, biasa bae. Jahat eta mah urusanana. Sanajan urang amprok jeung awewe ge, aya nu urang teu bogoh mapan urang di jero hate teh teu betah. Teu betah atuh. Irung pengek, ceuli petot, hideung leteng, pendek. Ditanya orang Brebes. Teu betah. Teu betah. Hate teh nolak. Hayang geura indit, hayang geura indit, hayang geura indit, hayang geura indit. Tah, urang ge urang lamun nyaho bahwa eta pamarentah jahat. Jahat teh lain naon? Ieu urang setiap neuleuh jelema nu takabur, setiap urang neuleuh jelema anu pelit, setiap neuleuh jelema anu sombong, pan eta teh ngagurat di jero hate teh ka urangna balukarna. Ka urang balukarna tah, mantap urang coba ge neuleuh bae jelema kos kitu. Atuh langsung salat teu khusyuk, emang tadi ge henteu. Duh kos kitu. Urang deuleu ahli Allah, neuleuh doang, beda engke ge. Aju bae salat ge tentrem, ngeunaheun. Nikmat neuleuh doang bisa dirasakeun. Urang kuari leumpang naik mobil terus neuleuh di jalan teh aya anu ping-pingna ka deuleu, teu karasa pan ku urang teh. Teu karasa aya nu susuna terbuka. Sanajan rubu saperapat. Goreng deuleu-deuleu teh teu karasa tah, teu karasa tah. Urang teh teu karasa tah neuleuh sarubu bae ge tah. Geura ge salat ge engke salat. Sholli Allah. Eta bebeulahna ka deuleu. Susu gede amat eta. Masyaallah, Gusti Allah. Sungut mah keur iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi di jero hate mun dibuka sok gede naon. Moal beres salat. Salat teh moal beres. Eta dedeulean, kos kitulah dedeulean. Teu karasa teh kurang teh masyaallah. Mantak ah ngunci maneh we di kamar. HP be digedean. Atuh kitu-kitu keneh eta mah tuh. Pegatan. Sanggup geus ngarasa ngeunah engke ge bakalna mata henteu dikepar ceuli teu dikepar kabeh nikmat. Sejuk perasaan. Teu hayang kapanggih jeung jelema ge teu hayang beneran ke teu hayang dibere teu hayang jariji neuleuh jelema teh jariji. Engke beuki ka ditu beuki nikmat ibadah. Begitu hayang kapanggih-kapanggih jeung makhluk kakarak ngeunaheun bakal nikmat dibere takwa Allah hijab dibuka blak ih asa di mana asa di mana ieu teh ngeunah suasana eta teh Lailatul Qadar lain di bulan Ramadan seakan-akan nyana selalu manggihan Lailatul Qadar. Mantak saat-saat jam-jam tertentu jelema teh sok aya jelema nu deket ka Allah teh sok di jero kamar. Nu kunyana pernah kapanggih, nu kunyana pernah kapanggih jem eta lah pernah kitu naon kana manggihan kanikmatan dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Jem eta nyana ingin terulang kembali, mungkin isuk-isuk, mungkin ba'da zuhur, mungkin ba'da asar, mungkin ti peuting, geus teu bisa diganggu tajem nu pernah dibere ku Gusti Allah. Jeung emang hampir kitu bae si eta teh dibereda ku Allah jam sakitu, engke dibereda teh jam sakitu deui. Biasana kitu bae mun ti peuting ti peuting, mun ba'da asar ba'da asar dibere deui teh ku Allah tet. Waduh nikmat. Itulah Lailatul Qadar. Lamun Nabi diberi mukjizat pangbubungah, pangbeberah supaya ulah keder hatina. Tanda bahwa eta teh pengakuan da ti Gusti Allah, wali dibere karomah. Nyana ngarasa diangkat jadi wali walaupun diikhtilafkeun ku ulama antara karasa jeung teu karasanya jadi wali, tetep nyana ngarasakeun sebab dibere karomah. Ketika nyana leumpang hujan gede teu kahujanan, hayang henteu naon henteu, jipan aing teu kahujanan ieu. Tah. Tidinya lah mulai beuki tawadu ka Gusti Allah. Nyana ngadoa, Gusti abdi mah mending hujankeun bae Gusti beusi kanyahoan ku batur. Tuh wali mah kos kitu. Ari nu lain wali mah, wah, kadeuleu sia aing teu kahujanan. Kadeuleu teu Gusti ya. Tuh, atuh aing teh ya. Ditanya engke eta wiridan nang teh mah ti Cisoka. Tah eta kos kitu. Kos kitulah ahli-ahli Allah teh ketika dibere embungeun, embungeun. Lain diadukeun, lain dipamerkeun. Ketika engke dibere deui ku Gusti, dibere ya ku Gusti, tengah peuting misalnya, teng aya hijab asa di mana ceurik. Gusti abdi mah rada sayang eta Gusti, abdi mah hayang teh ka Gusti. Teu kudu dibobotohan ku nu kitu, abdi mah pasti ibadah bae ka Gusti. Besi abdi dibere nu kitu ke jadi tujuan abdi, henteu hayang abdi mah. Abdi mah ka Gusti bae ditutup deui ku Gusti. Plek. Biasa bae. Mantak wayah raheut-raheut. Wayah katodel-katodel. Teu leuwih wali teh embungeun manehna. Ari nu lain wali mah geus kieu bae. Je jasana hizib aing aya ken. Can dipake ti mimiti diwirid ku aing. Aing baheula di empang baheula ieu ngeueum. Haji Muhyiddin da mah. Aduh, teh teh coba dicobaan deh teh eta mah kos kadar itu mah tah istidraj. Ilmu kawalian karomah mah justru ditutup-tutup embungeun nya mah teu hayang. Mentek mimiti urang ibadah maka syariat tujuanana hayang sorga. Begitu urang geus mapan dina syariat asa karasa sorga deket ku syariat. Kuari ngaji nyana ilmu torekat horeng salah teh kos kitu. Mulai kuari bertorikoh teng hayang akhirat. Lain sorga hayang akhirat kuari. Geus dimaksud teh akhirat teh geus hiji. Begitu bertorikoh datang ke akhirat tek nyana kuari ngalampahan ilmu tahakkuk, ilmu hakikat. Horeng eta salah ibadah hayang akhirat. Gusti mang tahun-tahun abdi ibadah hayang akhirat ternyata abdi salah. Abdi mah ayeuna ibadah teh hayang ka Gusti be teu hayang sorga teu embung neraka teu hayang akhirat. Abdi mah hayang teh hiji be nu nyieun dunya jeung nyieun akhirat ka Gusti. Tah lamun geus datang ka dinya kakarak dibere bae tak karomah ku Gusti. Urang na geus embung, embung Gusti. Ketika kanyahoan ke karomah nyana selalu ngadoa ka Gusti, Gusti faqbidni ilaika ghairu maftuni. Cabut bae abdi daripada abdi kanyahoan besi diwali-wali ku batur. Imam abdi mah maningan cabut bae ampihan Gusti. Ayo urang mah lain. Lima karomah aing. Hiji dahar teu seubeuh-seubeuh. Ieu karomah aing. Ieu genderuwo atuh tah dan lain sebagainya. Nah iyalah. Ieu kuari kisah. Laula suhudu jamalikum fi zati, lamun teu hadir teu katara teu ngajepat kaelokan anjeun di awak kaula, atuh niscaya kuring teu rido sasaah ge bihayati ku hirup kaula. Artina teu rela hirup, teu rela kaelokan Gusti. Lantaran ieu Gusti geus jadi milik abdi, sajam bae teu kapanggih jeung Gusti, teu kuat Gusti. Teu kuat hayang jeung Gusti bae. Geus ditinggalkeun dunia, geus ditinggalkeun makhluk, geus ditinggalkeun nafsu, geus ditinggalkeun setan. Nu aya teh Gusti, berarti Lailatul Qadar terus. Jaka panggih jeung Gusti, ku nikmat-nikmatna dumadeheus jeung Gusti. Tanpa maca Quran, tanpa maca sholawat, tanpa zikir, hanya hati anu berbicara jeung Gusti. Sirul asror nu aya di jero hati nu dititipkeun ku Gusti, nyanana ngahaneng bae kos ku bodewe. Ngahaneng. Geus lain maca Quran ieu mah lain. Geus lain maca sholawat, geus tinggaleun tah mah geus. Geus kamari ieu geus. Geus mah lain Quran, lain sholawat, lain zikir. Eueuh nu dibaca, eueuh lantaran maca Quran teh pan hayang kapanggih jeung Gusti. Maca zikir teh hayang kapanggih jeung Gusti, maca sholawat hayang kapanggih jeung Gusti. Kuari geus kapanggihna poho babacaan eta. Jonghok jeung Gusti Allah. Nu geus kapanggih jeung Gusti Allah, sajam teu kapanggih jeung Allah moal kuat. Berarti Lailatul Qadar sepanjang masa. Nyana mah nu mantak wanian cumplang-campling di edan-edan, di stres-stres jeung teuing. Ai urang mah lain di stres-stres, emang stres nyaan. Ieu di stres-stres ku batur atena bunga. Ketika ku batur diijit-ijit, ketika ku batur di stres-stres bunga. Naon sebabna? Berarti aya rahasia nu teu nyahoeun nuhun Gusti. Sebab aya nu disumputkeun nu mantak nyanana berlaga seperti eta. Lamun teu kitu engke aya rahasia nu kanyahoan. Ai urang mah emang eueuh rahasia edan beneran berarti. Ja ieu mah eedanan sesetresan lantaran nyalametkeun rahasia kawalian. Geus mun make sendal nya mah sabelah lain sabelah lain. Nu hiji koneng, nu hiji beureum. Besi engke aya balik ngaji nu make kos kitu, lain wali teu boga duit. Atau maling nu batur hiji-hiji. Tuh, nyana menyumputkeun kawalian. Geus pake kopeah mung nu bener nyana mah besi dipajar hebat, make sorban teu bener. Terus we aya nu disumputkeun, tah eta lah nu sok disebut kitu nan nyumput di nu caang. Kama kola Abah Ucu masih ngede sia, nyumput di nu caang katewak sia. Santa Abah Ucu. Ya kiai artinya bergaul we jeung pamarentah. Ditanya ku Abah Ucu, sia sok bergaul jeung pamarentah. Abdi mah nyumput bae cenah di nu caang ieu mah Abah. Sing ngade katewak sia. Bisa anta Abah Ucu. Bener bae katewak. Lain nyumput atuh sia mah tama. Ya katewak. Iyalah laula syuhudu jamalikum fi zat ma kuntu arda sa'atan bihayati. Ma lailatul qadril mu'azzam syanuha illa iza umirat bikum awqati. Teu aya Lailatul Qadar nu diagungkeun syanuha kalakuanana anu pohara luar biasa martabat jeung kalakuanana kecuali di mana diramekeun waktu-waktu kaula ka anjeun. Kinayah ka Gusti. Ketika abdi ngaramekeun waktu dumadeheus ka Gusti selalu aya Lailatul Qadar. Cinta jasa ka Gusti Allah. Lamun jelema geus cinta ka Gusti Allah teu sanggupeun berpisah jeung Gusti Allah. Melalui jalur mana nyana? Mun tadina kapanggih ku jalur Quran teu sanggupeun nyana ninggalkeun Al-Quran. Melalui jalur mana nyana kapanggih jeung Allah? Melalui jalur sholawat teu sanggupeun ninggalkeun sholawat. Melalui jalur mana nyana kapanggih jeung Allah? Melalui zikir teu sanggupeun nyana ninggalkeun zikir. Sebab ketika nyana zikir berarti kapanggih jeung Allah. Ketika make jalur sholawat nyana maca sholawat kapanggih jeung Allah. Lantaran kabeh engke kadeleunan jeung kapanggih jeung Allah mah Allah kabeh. Terek Allah kabeh kumaha? Apan urang diciptakeun ku Gusti Allah. Haju urang teh dibere kekuatan ku Gusti Allah, dibere daya ku Gusti Allah. Urang geus ngabahasakeun ikrar di hareupeun Gusti, la haula wala quwata illa billah. Teu aya daya jeung teu aya kekuatan kecuali nu Allah. Urang boga daya jeung kekuatan berarti eta teh daya Allah. Geus kicep urang kicep Allah, denge urang denge Allah, daya urang daya Allah, kuat urang kuat Allah. Teu kudu jauh-jauh, neuleuh gerak urang kapanggih jeung Allah. Kabelah ditunang ke aing teh Allah. Anallah. Pencit. Bunuh. Syekh Siti Jenar. Iyalah ngaranna manunggal. Wahdatul wujud. Nah, iya anu dipermasalahkan di urang. Ulah berpaham seperti eta. Ulah. Ulah sasar, sasar. Tapi ketika jelema ibadah ka Gusti Allah pasti kos kitu. Disasar-sasar atau sasar ulah besi anu ngaku kos kitu bunuh. Andai kata jelema terus suluk bakal kos kitu bae. Tah eta mah teu bisa dicaritakeun lantaran mah perasaan. Geus ngaji teh aya ngaji amil, aya ngaji jurumiyah, aya ngaji fikih, kabelah dieuna aya ngaji tauhid, kabelah dituna mah ngaji rasa. Nah iyalah nu teu bisa dijabarkeun. Nu bantak bertorikoh mah teu bisa dipotokopi. Langsung disebarkeun. Tah eta lamun menyebarkeun fotokopian torekat nyasarkeun dolun mudilun. Dolun mudilun cek Mama Bakri tarik mundur jelema nu kos kitu teh. Eta teh pengkhianat. Eta dina kitabna Futuhat pengkhianat. Tah kiai anu nyebarkeun torekat model kos kitu eta teh geus wajib dipanggil ku pemerintah peuncit. Lantaran nyasarkeun. Lain kitu torekat mah. Sia geus sabaraha tahun masantren. Geus naon anu tamat. Geus kumaha kuari di imah. Imah abdi mah jai magahan mah magahan we lah santri loba jeung setik jakur bae hayang ge abdi mah ibadah tah ieu. Ayo gadi atuh. Geus dibeat di jero kamar ulah bebeja ka sasahanya. Geus sia mah ieu lakukeun tah ieu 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 ke lamun sia didinya geus beres naik ke ka dieu ka dieu ka dieu ke didinya geus beres naik deh ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu satungtung can naik atuh dua ditaekeun ku guruna jang naon dibere wiridan ge eta di wirid mah. Torekat mah tah mah pagawean geus engkena datang karasa lain kuari. Alhamdulillah cenah kiai kunaon abdi saminggu geus tamat torekat sugro kubro. Wah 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 iya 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 iya. Di mana sia guruna? Di ditu geus meuncit embe sagala. Widih, torekat meuncit embe. Eh kita mah Kiai Haji Hamid beres ngaji amil meuncit embe atuh eta beres malah baca Haji Hamid dua gitu naon be atuh salah tah jangan ngancing cekolot baheula mah. Ai torekat mah lain kitu, malah putus jeung urusan dunia guruna ngade ya ulah bere-bere ka aing, nu penting sia heula bener jeung Gusti. Kadeuleu engke ku mama, dipantau engke ku mama, salah bae bisa dipanggil salah sia, atau melalui ngimpi salah sia, atau ditegur melalui karomah nyana keur diuk anu nampiling jeger ih saha eta nu nampiling nyana der deui wirid ditampiling deui. Tuh kos kitu guru torekat mah, bila perlu panggil atau ngimpi. Nah nyieun ngimpina ge guruna nyieun ngimpi atuh. Guru torekat mah ka murid ge nyahoeun sia ngimpi anu nya kamari peuting ka ngimpi-ngimpi nyahoeun atuh komo hayang ka jahe. Iyalah guru torekat mata kudu nu mursid, ulah sembarangan. Urangna siap, guru can kapanggih teh jalan. Aya guruna, urangna teh siap moal. Urangna siap, guruna aya, dicek heula ku guruna kakarak. Eta lah torekat nu asli anu endek darajah suluk, lain sakadar tabaruk. Hese pimurideunana guruna mah aya bae sepanjang masa. Ima langsung Syekh naon gitu ngaranna Kang Nabi Qadir, wa ima langsung wali-wali sanga, wa ima wa ima guru urang nu teu kanyahoan terjata anu sagulung sagalang horeng eta teh mursid ngan nyana teu nembongkeun atuh hese bae kemursidan mah iwal ti nyana nu geus dibere. Ho horeng guru aing mursid teh kanyahoanana di KTP na Haji Mursid. Aduh, urang nyaritakeun tarekat babari babari hese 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 babari. Mentak di akhir zaman engke bakal digelar tarekat badar bae, tarekat make kartu nama deka mana jang Heran ka pabrik naon? Kok torekat sih pakai kartu nama, heran. Itu salah jurusan. Torekat pakai kartu nama masalah jurusan dan dipakai naon eta kartu nama torekat. Kos kiai make sertifikat, heran aing mah kiai sertifikatan. Atuh engke bisa digadekeun. Sertifikat kiai pakai kredit. Yelah di akhir zaman mah geus macem-macem hayang pengakuan, pengakuan, pengakuan. Lain kitu torekat mah, cukup ke Allah titik. Nah, iyalah kabeh Lailatul Qadar nu mantak bayangkeun dalilna wal hubbu lam yahtaj ila miqat. Ih, diteruskan heula ka dieuna innal muhibba idza tamakkana fil hawa, jelema nu keur cicintaan di mana geus congsrong jasa cintana timbul rindu. Lamun geus rindu wal hubbu lam yahtaj ila miqat, tidak tahu waktu. Jam sabaraha bae nyana lantaran inget bae gereleng ka ditu isuk-isuk ka karakter kapanggih balik nyana jam 10 inget deui datang deui. Jam 10 obrol-obrol di sisi kali nyana teh SMS-an haju balik jam 1 inget deui ka ditu deui. Geus jam 1 geus digerokeun ku mana, heuy Neng Dewi. Aisyah di dinya bae ka dieu, balik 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 sakedeung datang ka imah di SMS deui jam 4 kapanggih deui. Aduh puyeng cak mana aing? Ja aing ge baheula teu kitu-kitu teuing. Aing ge jeung sia bobogohan. Tapi jangan teu kos sia-sia teuing. Ma, duh teu kuat ma. Teu kuat ma, duh. Abdi mah kajen teuing teu dahar teu nginum asal kapanggih jeung nyana bae. Jeung saha? Jeung Juned. Teu kuateun. Jelema nu keur cicintaan teu kuat berpisah. Beuh, ketika berpisah ge sasalaman lalaunan. Eta lalaunan. Geus endek pisah ge dicekel deui. Begitu kan Bib ya? Eta geus geus ge kapisah ye leungeun geus pisah, dicekel deui pundakna. Bego tah henteu coba. Oh, dadahna ge Masya Allah. Sakira-kira aya kapal hiber kadinya moal karasa kunya. Dadah. Eta cinta. Ieu mah cak dina kitab sia. Kumaha sih cak nya mah pajar sangeunah-ngeunah aing meureun. Dina kitab ya wal hubbu lam yataj ila miqat, cinta tidak tahu waktu. Cinta tidak membutuhkan waktu. Mantak disebutnya cinta adalah buta. Kakarak boga kawauh jeung urang Karawang sahektar ngagelenceng buta. Nu dikolot nu di imah ge geus nyerekanan we teu kadenge. Sakumaha kaleng rombeng. Gumbrang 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 gumbrang. Lantaran nu kadeuleu irung nu itu bae. Waduh, eta mah cinta mindo ngaranna teh mah. Beuki jahat mah cinta mindo mah. Iya iya keur meujana fuber, Masya Allah, dunia milik kita bersama. Waduh, jeung kareta-karetana nu nyana eta. Termasuk beca ge sarua. Tah eta teh teh waktu. Kajeun teh dicarekan ke indung bapana tatap bae kaluar bae ngolosot bae nya teh. Bahkan neuleu lantaran bapana cepreng jasa. Salat sia. Salat teh gegeura ngan 2 rakaat doang magrib keluar ka ajeun aing mah. Dicarekan los ku pangeran nu penting kapanggih. Masya Allah. Geus dijualan kitab tafsir Munir. Geus dijual. Geus dijualan kabeh kuari tinggal sehiji doang calana jeung samping jeung kitu baju tinggal hiji doang ge tapi senang hate. Luar biasa senang, sudah kukorbankan seluruhnya. Waduh, tinggal aku melihat dan ingin merasakan pengorbananmu Doni. Hajunya na menta takanya na ta benta pengorban hayang naon atuh ka pengorbananana hayang baso embung hayang naon tuh somai lah sus kitu jang naon hayang naon hayang nu kos baso. Ah, ya geus teu bareres jasa ya kitab ye. Kitab kawalian sih kos kitu. Ieu indal muhibba iza tamakkana eta eta namakan moal moal beda cinta ka manusia jeung cinta ka Allah. Hartina di mana? Dina pada lupa daratanana. Jelema cinta ka awewe eueuh waktuna, kitu keneh cinta ka Gusti Allah kapanggih bae jeung Lailatul Qadar eueuh waktuna. Ditambah deui wa qala akhar wallahu. Shalom.